Keur nongkrong di dieu. Nah, gitu. Keur niis sebenarnya datang urang. Kitu calon bieu tiba-tiba datang ente na motor set eureun hot di ditu. Ti dieu lah nu kaciri motor. Set. Urang umpat kayak kemana? Ka itu. Urang Anjing umpat kan di dinya. Heeh. Eureunna. Heeh. Urang ka itu. Urang umpat ka ditu. Ah, buru. Untuk ka luhur. Bisa, bisa. Kalau oh, nya benernya. Ka luhur. Ayolah, siap siap kayak aing ganti heula. Make sendal. Keur diditung kayak kudu ganti baju. Sok paham teu? Paham. Jadi pertama ente motorna di urang datang ke ti dia parkir empat kali itu. Sok mulai Hendrik. Ti mulai ti nol.